Dina mangsa sasalad COVID 18 Dede Nano anu geus babakti salila 16 tahun salaku guru honorer kapaksa kudu ngajar ka kucara home visit atau ngadeg-deg ka tempat muridna. Katak-katak teh kapaksa dilakonan lantaran dirina teu boga HP pikeun kagiatan dialajar secara daring atawa online. Dina mangsa sasalad kiwari ilaharna siswa anunya hareupan dereged nalika dialajar secara daring. Tapi di Kecamatan Cisitu Kabupaten Sumedang eta hal teh bet papalingpang. Di eta lelewek salah seorang guru honorer justru anu boga reged pikeun ngajar secara daring. Ari anu jadi marga lantaranana nyaeta ku teu boga HP. Dede Nano eta guru honorer di SDN Corendate kapaksa kudu ngalakonan kagiatan dialajar ku cara home visit atawa nepungan barudak di tempatna. Geus 2 bulan Dede Nano ngalakonan home visit saban poena. Dina sapoe dirina bisa nepungan 3 kelompok barudak nu dialajarna. Pancen anu dicangkingna teu sabanding jeung pangupa anu katampana. Dede Nano nampa pangupa 600.000 saban 3 bulan sakali ditambah pangupa ti sakola 200.000 unggal bulana. Dede Nano geus babakti salila 16 tahun salaku guru honorer. Umurna anu geus nincak 41 tahun geus menggaskeun harepanana pikeun bisa aub dina tes CPNS. Samemehna Dede Nano geus opat balikan aub dina tes CPNS tapi gagal, turta dirina geus sababaraha balikan gagal dina ngalakonan program sertifikasi guru. Pernah ikut CPNS, Pak? Pernah ikut, gagal. Sudah 4 kali. 4 kali ikut CPNS, Pak? Iya. Untuk sertifikasi, Pak? Kami juga begitu. Sertifikasi juga belum, Pak? Tidak. Ya, saya masih kelelahan, gitu. Mana masih saya seterusnya? Dari tahun-tahun saya menanti ingin menjadi PNS. Tapi kenyataan cuma mimpi. Tapi sampai sekarang masih tetap terus mengajar, Pak, ya, demi anak-anak. Masih daripada anak-anak jadi korban, lebih baik saya aja jadi korban. Sanajan kitu Dede Nano tetap sumanget ngadidik lantaran cek dirina siswa kudu nampa pangajaran anu hade. Dede Nano kacida miharepna kana kahaat pamarentah jeung instansi anu boga wewenang kana kaayaan anu karandapan ku dirina kiwari. Diki Guntara, Bandung TV.